Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syaroha sudurul arifin bimukasafatil asrori wa nawaro ulubal wasidin bimusyahadati jamalihi miwarohil astari wa kasafa khofa yalatohi bibutulil zakirin bil adhkari hatta dhobu an jamil kainati fatazalla lahumul maula binuril wahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma'asirul ihwan wal akhwat dakirin wa dakirat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ibun minasyaiton tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Wa qala innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala ba'dhum annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alamatu hubbillah hubbu dzikrillah wa alamatu bu'dillah bu'du dzikrillah. Wa qala abdul maqbul tuana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah amma ba'du. Haddatul muhtaramin ashabal fadilah para masyayikh, para murabbi, para muallim, para asatidz, para pemangku manaqib, khotaman, halaqah, riyadhah, wabil aula, sahibul bait, sahibul maqasid, kersana Bapak Haji Iwan Gunawan, miwah ibu, miwah sadayana, karyawan, miwah sadayana, reng-rengan, keluarga, mantan. Salam Al-Mukarrom, kersana Cep Andri, Al-Mukarromin sadayana, nurau. Anu parantos namanya ngawaskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih, tawasul, mangkobah. Sarang sahibul wilayah kersana Al-Mukarrom, Al-Mukhtarom, Bapak Kuwu. Anu parantos ngadugikeun, ngaapresiasi, ngokohkeun kangge kayakinan urang sadayana. Mudah-mudahan sadayana diguyur ku berkah pitulung Allah. Sing barokah sehatna, barokah rezekina, barokah jabatanana, barokah ilmuna, barokah ibadah, taat, dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Eta sadayana, kum sadayana hadir di haplah barokah. Sadayana insyaallah pilihan Allah teristimewa. Amin. Teragung, termulia. Margi panyuguh Allah teu aya deui anu diagungkeun ku hamba mantena para anbiya wal mursalin dihaturkeun deui ka ibu bapa sadayana. Nyaeta kalimah anu maha agung anu jenengan dat maha agung kalimah fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalayan wasilatun bainana wa bainallah perantaran urang sareng Allah ngalangkungan anu janten khairul anbiya khairul khalqi pang punjul-punjulna saya pang saya-sayana
para anbiya wal mursalin termasuk bangsa sayyidina makhluk nyata habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwasilah keagungan anu ku Allah dihaturkeun ka manten-manten, mudah-mudahan wasilahna barokahna karomahna sing ngocor ka urang sadayana. Barokah sehatna, barokah sagala-galana. Kalayan mangga urang bil barakah sakumaha tos pada kauninga dina sasih sang taun ayeuna anu sadayana panginten hampir mayoritas sadunia dipasihan cocobi. Mudah-mudahan ku Allah engal diredakeun, dicanak deui, digentos deui ku mangrupi barokah sehatna, barokah barokah hikmahna sagala-galana anu nuju teu damang. Mudah-mudahan engal didamangkeun deui, amin. Anu nuju sehat, mudah-mudahan teras barokah sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni nawaitu bisolati ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtisala li amrika wa tasdikun li nabiika wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa ta'diman li qadri ahalla bidzalika fataqabbalha wa azil hijabal qabdan qalbi waj'alna min ibadika salihin sallu ala nabi. Allahumma salli ala wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nah, dilipat yang pola-pola biasa pakai dog darurat nadom. Wa anak terpanjang wa mah tapi kacana panginten ku nadom. Wah si baik, insya Allah pada ngamaklum. Mudah-mudahan. Tapi dina awasan luar Quran, pamina Quran mah. Wayahna nadom ku dielehkeun. Wayahna Quran nu kedah menang. Nyaeta ngalangkungan ilmu tajwidna. Mudah-mudahan Allah ngocorkeun barokah salamet ka urang sadaya. Wasilah jungjunan urang sadaya. Kitu panginten urang diajar anu mulia, mudah-mudahan bari ngangge cara mulia, mudah-mudahan ulang keing kamuliaan mantan. Bari tujuan bapak, tujuan ibu luar biasa aing. Tujuan anak sok di aoskeun setiap bade ngaoskeun dikrullah nyaeta di lisankeun ku bapa, dilisankeun ku ibu. Ilahi antama sudi waridho kamab lubi aktini mahabbataka wa ma'rifataka. Puncak luar biasa sadaya para masyayikh, para murabbi, ulama ubillah, ulama ul ilmi, berbagai karya kitab-kitabna mengarahkan kadinya, mengarahkan kantenan bapak ibu yang ingin petunjuk ti Allah hakikatna syariatna wasilatun bainana wa bainallah eta perantaraan Rasulullah teras musalsal dugi ka Abu Bakar ka Sayyidina Ali teras musalsal dugi we ka Manunjaya ka Cihaur ka berbagai lokasi alhamdulillah eta pidau Kangjeng Nabi masallallahu masoballahu syai'an fi sadri illa sababtuhu fi sadri Abi Bakrin. Tepati-pati Allah ngocorkeun kana dada kaula angin kaula ge ngocorkeun deui kana dada Abu Bakar. Abu Bakar ge ngocorkeun deui, ngocorkeun deui, ngocorkeun deui dugi we ka urang saleh. Alhamdulillah. Naon dikocorkeun mah? Kalimah tauhid. Kalimah takwa. Kalimah iman, Islam, ihsan. Secara teorina sadayana kitab tadinya. Alhamdulillah ngalangkungan. Salah satu historiko anu muktabaroh qodiriyah panasabandia di samping teori nu arahin dihaturkeun teh dihaturkeun. Naonana dihaturkeun binihna, dihaturkeun barangna. Jadi bapak henteu bingung. Bade ngaos kitab Tanwirul Qulub mangga da puncak nama eta. Bade ngaoskeun hikam, bade ngaoskeun Anwarul Qudsia, bade ngaoskeun berbagai berbagai karya para ulama ubillah. Wabil aula urang nuju ngaos Al-Qur'anul Karim, nuju ngaos hadis-hadis Rasul tatkala eta anu dihaturkeun ti Syekh Sultan, ti Syekh Ahmad Shoibul Wafa Tajul Arifin anu musalsaluhi ka Rasulullah, intina tauhid, intina ma'rifat, maka insya Allah janten sadayana berarti salam bermakna bahkan usul ilallah. Mudah-mudahan walaupun fakta jeung kanyataan mah urang teh waduh masih kene ti gagaledo tapi kan berbuat sesuatu nah bapak hoyong dugi kalau yang cara mulia ta carana eta Allah ridho da ari hakikatna mah nepi teu nepi lagi kapan Allah nu ngatur sagala-galana. Mudah-mudahan ngan Allah ngadamel ciri ka bapa aduh ngadamel ciri di ibu bahwa ibu didamel ciri ku Allah dina makrifat ka Allah bahwa bab Allah didamel ciri bapa didamel ciri ku Allah bahwa bapa dimakrifatkeun ku Allah da buktina lisan bapa selalu nauhidkeun ngamakrifatkeun Allah lisanna kalimat la ilaha illallah atuh ari di dinya mah sagala-galana sing dugi kana makna anu sanya-nyana ka tauhidan kan maka teraskeun bertahan
walaupun sementara mah kadang-kadang dina ucapan mah urang la ilaha naha teh mah ka mana meninggal urang paburantak emutan, tapi da lain tujuan. Seperti bapak melapar, da tujuan mah yang jadi pare teh yang alus, tapi eta nu renung ti heula genyer geuning laras jukut tulang wayahna we eta mah kudu dikoren kan. Da tujuan mah yang melapar kan. Urang teh tujuan mah hayang eling dikuatan ilahi anta maksud duh gusti salira nu dipimaksan ku abdi warido kamatlubi rido salira rido gusti nu disuprih ku abdi dina dagang abdi dina tani abdi dina gerak jeung calik abdi hayang rido gusti kitu kan sagala-galana urang teh hayang rido gusti atin pasihan pasihan abdi eueuhkeun diri urang matak atini pasihan abdi gusti atah nu dijero tos moncolong tos nyanak nyanak kamakrifatan pasihan gusti kakiatan pasihan gusti kaunggulan pasihan gusti kamakrifatan kamahabbat mahabbataka cintaka gusti wa ma'rifataka sareng ma'rifatka gusti. Mudah-mudahan dinya lamun dugi eta mudah-mudahan dugi sadayana di dunia kene amin entos merdeka kemerdekaan hamba dugi kadinya mudah-mudahan maka pidaus saya Ibnu Athaillah di dianya salias pangadres salitunya hapunten bidi tiga galedor ahosna di antawisna kan mantena nyarioskeun Qala radhiyallahu anhu midaw saha muga gusti mikarido anhu ka Ibnu Athaillah min alamatil i'timadi alal amal nuksonur roja inda wujudin jilal aya nu jalala nu jilal eta tetep tina sapalihna tetegenan kana amal nah nuksonur roja ngurangan harapan pangarep-ngarep inda wujudi jila dina nalika tipeleset dina nalika mumun tumiba kasalahan maka ciri eta teh tetegenan kana amal diteraskeun di dinanya ae amalul jawarihi min sholawatin wa adhkan wa ghairiha tah nusok tetegenan kana amal teh tegesna amal jawarih maksudna tina mangrupi urang sholat-sholat aosan-aosan naon lain diaoskeunana termasuk adhkar pirang-pirang dikir wa ghairiha jeung salianti anu sebatanna mah saha nu sok tetegenan kana amal teh wal muqtamidu ari nu sok tetegenan kana amal teh ala zalika kana anu me disebatan nyaeta amal jawari min sholawatin sarang wa adkarihin nyaeta ala ubadu para abid hamba-hamba wal muriduna sarang murid-murid eta tah kelompokan dua eta teu acan aripun eta mah teu acan makrifat namae ubad sarang muridun muridun tidak naon arada yuridu iradatan bahwa muridun isim fa'il nya nah mudah-mudahan hapunten para kasuan di leuwih tiga galedor pal awwaluna mangka ari nu awal nomor kahiji naon ubad nu tetegenan kana nu mae teh kana amalna teh nu tetegenan kana adzkar kana salat-salat sareng luar ti eta tapi nu kahiji teh naon tetegenanna alaiha kana eta shalawat kana eta dikir-dikir kana eta lain sareng liar ti eta teh piduhuril jannati dina hoyong lebet ka surga
piduhulil jannati dina hoyong lebet ka surga wat tanaumi sarang ninikmatan ninikmatan pihak di surga wan najati sarang kasalametan salamat minal azabillahi ta'ala tina azab Allah subhanahu wa ta'ala tah nu tetegenan eta kana amal teh tireng-rengan al-ubad nya eta pirang-pirang hamba hoyong ka surga nama hoyong salamet nama hoyong disalametkeun tina adab Allah ngan ngagunakeun kakuatan tetegenan ka amal mah kitu eta ubad ubad nya eta pirang-pirang hamba ari nu hiji deui nya eta nu hiji deui mah wal akhiruna ari anu akhir tegasna muridun atawa napi muridin muridun mah tetegenana teh sanes hoyong surga kahoyongna teh sanes hoyong surga tapi masih tetap tetegenana mah kana amal nu lemah amal jawari nu lemah min salatin min shalawatin wa adkan tapi tetegenana nu ieu mah nya eta tos muridun mah ya atamiduna alaiha tetegenana eta anu murid sam alaiha kana eta amal jawari min shalawatin wa adkarin teh hoyong naon ieu mah pil wusuli ilallahi ta'ala hoyong dugi ka Gusti Allah subhanahu berarti muridun mah aya naik tingkatnya itu cara ubad deui gitu. Ubad mah hayang surga. Teras ku amalan eta teh ari muridun mah hoyong usul ilallah dugi ka Allah ngan hanya kal nu dipake kakuatanana diri amalna kab. Amal tapi eta geun teu awon gitu. Ngan ciklas ari pun mah tetep masih kene aya kakirangan gitu kan. Urang mah datanya tanah mah namanya lalajo nya ieu mah lalajo gitu. Lalajo para kekasih Gusti gitu. Wakas pil astari sareng terbukana tutup-tutup. Tutup-tutup naon? Anil kulubi tina hate. Hoyong kabuka tina pirang-pirang tutup-tutup hate. Hoyong saha mah eta mah muridun mah. Hoyong kabuka. Biha ku eta amal teh hoyong kabuka. Hoyong kabuka. Hoyong kabuka. Wakas bil astari alil kulub tina pirang-pirang. Tina hate-hate na eta muridun. Wa husulil ahwali sareng hoyong hasil naon pirang-pirang ahwal tingkat alqaimati an tumerap di dalil teh biha ku eta shalawat adkar wa ghairi hadin sabangsana hoyong hoyong dugi hoyong kabuka hate tina tutup-tutup hoyong dugi ka Allah tina eta padamelan aranjeunana teh kila dua nana huma di an dua nana anu dua lemae naon kila huma ari dua nana anu dua lemae madmu masih kene tercela. Waduh beratnya. Lolobana di diri urang eta sok aya kitu teh. Ya eta tatkala. Tah ieu teh masih teori kan. Leres. Teori hamba-hamba Allah anu bade salik, anu nuju salik ka Allah. Nuju ka Allah prosesna kitu sementawis. Prosesna teras. Ah, tapi nomor katilu nama nya eta naon? Nomor katilu nama ammal arifuna ari jalma-jalma nu ma'rifat anu pada ma'rifat ka Allah fala yarauna li angkusihim henteu ningali pikeun dirina jalmi-jalmi nu ma'rifat kana dirina jalmi saian kana perkara hatta ya'tamidu alaihi sehingga tetegenan tetegenan kana perkara henteu ningali tetegenan kana perkara bal yusyahiduna annal fa'ila al haqiqiya huwallahu ta'ala jadi tos tetegenan henteu tetegenan kana
karena pirang-pirang amal jawari, sarang pirang-pirang adkar aurat, sarang salian di eta, termasuk karena diri. Pakona mas sakumna perkara salian tika Allah. Eta namina jalmi anu arifun ma'rifat. Eta mah teu ningali karena diri nawe. Tos eta mah nyaksi sanyanyana. Sanyanyana anu midabel. Bapak wiridna, bapak sholatna, bapak sujudna, bapak ikhlasna termasuk. Bapak benerna, bapak ibadahna, parat malatas kanuma parina. Allah subhanahu betapa agung dihaturkeun ka urang sadayana ti para masai langsung eta mah langsung ti luhur Pak bapak sehingga keterangan ieu kabeh dudukeun aya nu ngalangkungan teterejeh ngalangkungan sapertos ieu ku teori heula tah ari bapak langsung detak jantung bapa hidupkan sangkan naon wae nu aya di diri bapak bade ilmu, bade kekayaan, bade kehormatan berupa naon bae termasuk segala rupa nu ku Allah diaturkeun hakikat anugerah mantenna diaturkeun ka bapak, bapak parat malatas tembus kana maparina eta arifun atak disuhunkeun ku bapak mahabbataka wa ma'rifataka luar biasa geundang bilama ku Allah hakikat padesan bahkan ikhlasna bae teu jadikeun tetegenan ku jalmi-jalmi ma'rifat mah da ikhlasna ge karunia ti Allah sedengkeun urang kudu ikhlas kan ibadah teh ngan sabada ikhlas kade ulah tetegenan kana ikhlas deui ah ieu mah punten nyari diobrolkeun di luar kan rame tetegenan mah kana mere ikhlas tapi da kahartos kecadaena da barangna aya di dinya jang ngabalikeun hidup deui. Saha nu ngaikhlaskeun bapa hakikatna Allah. Saha anu nyujudkeun bapa hakikatna Allah. Saha nu masihan ka bapa ruku, saha nu masihan ka bapa kersa dikir, saha nu masihan ka bapa kersa ngaos, teu aya deui. Mung anjeunna nu gaduhna sagala-galana Allah. Atulah babaregeng diri ngaku. Diri mata keur jalma arifun mah di mana datang taat. Datang toat midamel amal soleh henteu leungit rasa sieun ku Allah henteu leungit rasa sieun teu kenging ampunan Allah jadi tatkala anjeunna dipeleset sekalipun anjeunna tetep henteu putus tina hartan ka Allah roja kumana dikrullahi akbar la ilaha kadinya oh dalam teu ku eta barangna bingung anger bakal ieu paburantakan teras jadi raos nerangkeun ieu langsung da aya barang di bawah tempat balik sok aya mencubukeun ari syaiton syaiton mulki aya syaiton malakut kan dugi ka jabarut aya nya eta lamun syaiton mulki mah ngagoda na ka urang urang ulah salat urang ulah zakat urang ulah mengaji urang ulah sedekah ulah amar ma'ruf nahi munkar eta mah perontal kan katawihnya tapi syaiton malakut milu dikir ka bapa milu salat mojok-mojok sok maneh teh leuwih tiba hebat luar biasa maneh cakedeung lagi jadi wali kita gitu waridho kama lumi aktin mahabbataka wa ma'rifataka maka dina ma'rifat ka Allah jalmi anu ma'rifat ka Allah mah annal fa'ila hakikiyah wallah bingung henteu gepeng keur bunga teu muncuguk keur bengkong teu putus asa keur lempeng henteu sombong teu guraji lempeng sabab boga rasa da Allah mah ngadamel lain kur tukang ngabengkungkeun Allah mah ngadamel tuk
tukang ngalempengkeun, tukang ngabengkungkeun sakabehna kersaning Allah. Obah jeung cicingna urang, sagala-galana kagungan Allah. Eta mah bagian tauhidnya punten ieu mah dibaca. Bagian satu tauhid dina mana huda. Matak dikir hopi beki ngarontok beki lila. Aya nu mere nuhun Pak Agus, nuhun Pak Ade, tapi hate teu wani ngarongkong salagi hate can makrifat ka Allah. Ah mudah-mudahan kartos. Nyambungkan sareng kodirian sabar dia. Nu lata mudanna ila ahdi illa antara annal muqtiya maulaka. Kade bageur ulah wae ka sosorong abdi kejot borosot langsung anjeun nuhun ate can wauh saha. Sok tempo ku anjeun nu takwa ka Allah, sok tempo ku anjeun anu jauh ti Allah. Eta kabeh mahal tempat, mahal tempat. Bapak berehan, bapak sholat, bapak zakat, bapak ibadah haji, bapak umroh. Dina hakikat nama eta teh bapak tempat ngalalajokeun damel Allah nu ciri ridho Allah. Amin. Mudah-mudahan kalau diaturkeun ka urang. Tah abdi nyarios kieu teh sur Ibnu Athaillah lain nganggap remeh kana amal, sanes nganggap remeh kana dikir, sanes nganggap remeh kana itu kana ieu, kan bagian hakikat tauhid eta mah dina rasa urang sangkan urang ulah bengkok sinema ti Allah. Ngan urang sanggeus urang disolatkeun ku Allah, didikirkeun ku Allah, dimaca Qur'ankeun ku Allah, tembuskeun ma'rifatna ka Allah, yen urang nuju didalajokeun ku mangrupi karunia Allah. Jadi parak we di dinya makan boga. Ah mudah-mudahan. Sakitu pangeun sali-sali teh nya. Da panjang pamitraskeun. Aluhan nu tengahna ieu. Nu tengahna, nu tengahna mah min alamatil i'timadi alal amal nuksonur raja inda wujudin sila. Akulu nyarios kuring. Sur musonik, sur mualif. Al i'timadu alallahi taala ari nu tetegenan ka Allah Subhanahu wa taala naqtul arifina al muwahhidina. Nyaeta eta mah pasipatan jalma-jalma nu makrifat ka Allah sareng jalmi nu nauhidkeun Gusti Allah. Wal iktimadu puten. Wal iktimadu ala ghairihi ari tetegenan kalian ti Allah termasuk kana diri eta mah wasful jahilina al ghafilina eta mah sifat jalmi anu lamun disebutkeun bodohkeun lain ka baturnya. Waspul jahirina nya eta sifat jalma anu kirang uningal mun bijaksana mah. Lamun togmol mah jalma anu bodoh. Keun lah dijangkurang mah rumah sa bodoh urang leres. Al jahirina jalma anu bodoh, al ghafilina anu lali ka Gusti Allah. Da anu pinter oge keur poho mah jadi jahil. Dina tarik dina tasawuf mah sabab naon mesin nu muncul nu hebat diri nu kuat diri kan kitu. Tatkala hudurul qalbi ma Allah, hadir hate bapa ka Allah, jadi eta ngabakar kana pengakuan diri, ngabakar kana tetegenan kalian Allah, balik deui ka Allah, maka dikir yang menetralisasi, yang menetralisir ketauhidan hamba di hadapan Allah. Untung Allah maparinkeun dikir ka bapa, dipasihan ciri bapa makrifat ka Allah, kumangrupi karunia Gusti lain hebatna urang sagala-galana. Kitu panginten. Eta maka kaina kumaha wae buktosna. Makana perkana anu aya bukti laka pikeun anjeun al ghaib lianti diri lianti amal-amal lianti Allah itu lianti Allah hatta ulumihim
sehingga ilmu-ilmu marantena wa amalihim amal-amal marantena wa ahwalihim sareng tingkah laku marantena eta kabehanana teu aya manfaatna cikake kol lamun kembali kana ubad sareng nu tadi naon teh muridun tapi wal arifuna mah ditekadkeun da sadayana ge teu aya manfaatna. Ammal arifuna al muwahiduna fa innahum ala bisatil qurbi wal musyahadati nadiruna ila rabbihim. Jadi jalmi-jalmi anu ma'rifat anu nauhidkeun Allah anu bertauhid al muwahidun fa innahum sanyana arifun sareng muwahidun ala bisatil qurbi nya eta kana naon perbandanina kahambaan anu dihaturkeun ku Allah wal musyahadati sareng permadanina musyahada diumpamakeun jadi diumpamakeun ku merebna kadeukeutna bapa teh diumpamakeun sapertos permadani ari permadani biasana sok ayana teh dipayuneun para rajanya kitu tah ieu dina ruhania tatkala bapa kenging panghaturan kamulyaan ti Allah berupa taat dikir syukur ke Allah sareng ikhlas maka seakan-akan Allah nuju narik nuju mayun ku rodo ku ridho sareng rahmat teka bapa langsung tembus ke Allah langsung mengenal Allah dina eluh sareng jiwa bapa sehingga nadiruna naringali aripun jeung muwahidun mah naon ila rabbihim ka pangeranana naon wae dihaturkeun ku Allah henteu ningali kana diri teu ningali kana amal teu ningali kana kakuatan nu salian ti Allah tapi nadiruna ila rabbihim ningalina ka pangeran muwahidun ka pangeran aripun nyaeta pangeran urang sadayana mudah-mudahan amin. Panuna panak marantena panakna naon panak teningali panak rusak teningali kana ahwal dirina tingkah laku padahal nuju hebat saur ciri syariat mah bapa nuju didikirkeun nuju dingaoskeun Quran nuju taklimu ta'alim nuju itu ieu tapi panak dirina kaliputan ku cahaya ma'rifat anu ti Allah sehingga dirina merasa panak teu aya anfusihim tina dirina panak tina dirina teu aya saeutik oge kedah ngaku teu aya saeutik oge kedah burajih kitu anfusihim panuna anfusihim fa idza waqau fi jilatin di mana tumiba dina tipelesetna maneh amarantena dina tipelesetna wa asabathum sareng dipasihan bagian naon kamaranehanana asobat bagian kadirina naon goplah poho ka Allah goplah ini poho ka Allah kumaha kan syahidu nyaksi marantena wastirop nyaksi dina dirina nyaksi dirina yen ieu diri keur poho yen ieu diri keur hina dipeleset cur bahasa syariatna tapi moncorong paningali ka ma'rifatanana yen ieu teh pamolah al-haq ta'ala lahum ningalina kana pamolah pangeranana Allah anu maha luhur jeung wajiryana kocoran dat Allah anu maparinkeun ka dirina qodoihi keputusan anjeunna katangtuan anjeunna eta balik deui ka dirinya lamun balik deui ka dirinya dina hilapna dina tipelesetna mana mungkin tuluy maksiat mesti dirina tetep bakal balik ka Allah mudah-mudahan dina hartos nu eta jadi dirina tetep balik deui ka Allah sabab hate geus kakuatan ku ma'rifat maka di mana ningali kitu ningali dia ge ningali teh entose kana naon jiryana qodohi kocoran katangtosan qodona Allah keputusan Allah nu aya dihaturkeun kana dirina maka tatkala dirina urang
nuju aya singku cuwis kana rek ngaku diri hebat, kana rek ngaku diri berkuasa, kana rek ngaku diri boga kekuatan, boga kekuatan, maka sakumaha pidau Allah, innal ladzina taqau sanyana jalma nu pada takwa, innal ladzina taqau sajalma nu sieun ku pangeran, ku makom keagungan pangeranana muncul idza mastahum nalika datang panggoda kamaranehanana harewos bojong saiton idza mastahum taifun hiji golongan minas saiton ti rengrengan saiton eta mah saiton dirinya mah rek tina saiton jin rek saiton manusia datang kana dirina saiton anu dina tina diri nya eta nafsu ngaharewosan supaya diri ngaku, supaya diri tuluy tongoy ku kahebatan anu dihaturkeun secara dohirna kamulyaan ti Allah, tapi diri bisi cilaka dina ieu panghaturan anu kamulyaan ti Allah, maka geuwat balik ka Allah anu gaduhna diri mah teu boga naon-naon. Naon? Tadzakkar, eling dikir ka Allah. Ari dikir ka Allah mah kan manakeun diri sareng ngamaha nunggalkeun Allah dina pahilna. Mung Allah nu kagungan sagala-galana. Jadi ku dikir mah katurungan bahasa nama ibnu atau ilah ge. Jadi dikir untuk meraih naon dibahasakeun nama hoyong tina ubad naik kana muridun, hoyong tina muridun dugi kana makrifat. Kumana? Dikrullahi akbar. Eling ka Allah. Maka innal ladzina taqau idza mastahum ta'ifum minas syaiton tadzakkaru fa idahum mubsirun. Tatkala bapa dikir harita kene bapa mubsirun ningali lah mangga ningali yen urang lemah yen urang teh salah ah kudu balik ka Allah. Fa idahum mubsirun sadar mangga sadar harita kene kulon diri teh bergeg make pipiluan ieu sadayana ge gawe Allah. Gerdi aku ku urang gitu. Oh, sokan urang teh ngucapkeun alhamdulillahi rabbil segala puji kagungan Allah. Ger urang ge pipilun hayang kapuji. Kayang kapuji, salat wae urang mah dipake medeng. Dipake naon? Dipake ngetren. Dikir dipake. Dipake nyarandekeun diri kadinya, padahal nyarandekeun diri mah tuh kanu merena. Mere dikir ka bapa, mere sholat ka bapa, mere sujud ka bapa, mere ruku ka bapa. Gusti, lamun nepi ka dinya urang. Mudah-mudahan mugi ka dinya amin. Nah, ieu mah lain berarti ngangkeun bisa urang ge. Nembe lalajo we urang mah lalajo para arif billah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Maka ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Maka dikir dugi ka meroses pertama madikir ihtiroh mababan penyakit-penyakit hate penyakit-penyakit anurek mabuktikeun urang sangkan sum'ah sangkan ujub sangkan ria kan penyakit hate sadayana gelaran maka insyaallah ku dikir dikir lisan jeung dikir jinan dikir rasa sareng dikir ucapan sareng emutan eta meroses dikir tapi dikirna lain dikir nu urang hakikat nu meroses teh dikir nu almadkur di dikiran ku urang gitu karena eta mah hakikatna mah aya di jero manah bapa calen tah dikir eta proses anu akhirna pasrah ka anjeun maka insyaallah bakal seimbang tatkala rencem hate tetep mayun ka Allah tatkala purutul hate tetep sareng Allah amin kumaha tatkala taat hate teu sombong ku taatna tatkala maksiat hate teu lecot tina rojana amin la ilaha illallah nah tamam barang lamun teori unggul teu disebut teu dibarangna kumaha tuh kumaha ieu teh nah barang nu eta mah dari Allah kan hakikatna
Kadang-kadang ngerti jeung kapikirna, kadang-kadang teu ngerti, tapi bapa tetep nepina. Amin. Kunaon? Kulikrirlah. Da dikirna rasa kurang hakikat mah lain dikir bapa ka Allah, hakikatna mah dikirna Allah ka bapa. Bapa didikirkeun kitu. Bapa disolawatkeun, mata dikrullahi akbar teh dikir Allah akbar. lain urang mah kan panun, pana gitu teu aya. Tapi teh bahasa kelas arifin, kartos tingkatan arifin. Mudah-mudahan kumang rupiah anugerah padol jin rahmat Allah dipasihkeun ka urang sadayana. Amin. Bihaqqi la ilaha kadinya didinya bagus matak pidawa Allah dina ayat sanes innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa absiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bali innal ladzina sanyanyana jalma qalu anu ngucapkeun anu nyarioskeun anu ngalisankeun rabbunallah pangeran abdi sadaya gusti keur bingung rabbunallah keur bungah rabbunallah keur taat rabbunallah keur maksiat ge tetep teu ngabali rabbunallah tuluy prosesna keur maksiat keur taat lain kudu maksiatnya pun teu ngabali nyarioskeun ieu teh rabbunallah summa istaqamu istiqomah anteng cengeng teras tumanina kuma tatanazzal alaihimul malaikatu eta memang rupi keberkahan ti Allah mangrupi pangaturan ti Allah maka lungsur malaikat-malaikat Allah naon bari naon tugasna ngabubunga ka bapa ngabubunga ka ibu tah tatos eta keur ari pun mah teu jadi tetegenan lungsur kabeh eta malaikat tapi keur muridun mah wah luar biasa keur muridun mah nah, tong boro-boro malaikat jin oge sakapung di menyana di onang kitu nya kan kadang-kadang hayang meunang bantuan kan hayang meunang bantuan jin loba jeung aya kitabna deui nah kitu kadang-kadang ieu kitabna ieu bade heulisin bade dagdayail bade naon misal tapi punten nya sanes ngalepatir ieu mah nuju nerangkeun anu tilu kumaha pasihan ieu kakuatan dikendam alam geus digendam otomatis berlaku syarat hukum. Cik jin ngagorang ngagonang kuring-kuring boga syarat kan. Heh, boy sah hadir tapi syaratna kieu. Leuhung lamun iman leuhung ka Allah. Najang teu iman, minta syaratna naon? Kadang-kadang minta anak, minta incu. Temalan deui ku manusia rada pinter, ulah anak atuh ulah aya ge mitong ha dibikeun. Ulah billahi min dalik ka manusia. Bisi aya nu kitu sagala. Oh, daek mitohan tuh goblok puntennya ya contoh henteu ulah ulah bagus sadaya lagi salah nah itu tipuan-tipuan keran besok itu kan aya wae gogoda mere ngabantuan aya kapungkur kasimpur ini dongkang bahkan tireng-rengan anu tiasa ngaos aya abdi mere teh suwidi pun bae joge bade naon ieu ka gulungku hutang luar biasa hoyong nikah kasaha nih kak, datos ayah nya kak golongan eta gitu, golongan jin oh gitu, tos uni gak kampung nasalira talos kok sahana mina duka ada cuna suruh mamana gitu-gitu hari kampung nanti acan uni gak masih siap kawin nah rupa narus itu gitu ngajak di salira rupa narus manawi cana kumaha lamun bab dina ilmu syariat dina ilmu fikih ikhtilaf memang Imam Hanafi ya makruh Imam Maliki ngaram Imam Syafi'i ngaram aya berimbang tapi tetap Imam Hanafi pun juga kembali kana Al-Qur'an tetap ulah da urang lain jenis beda jenis itu beda jenis lamun urang bapak punten kana balik kula ka dinya
bapak hoyong ngawinu kitu rek milu ka ditu bapak rek milu di dieu itu lamun bapak milu ka ditu berarti bapak alam ingetanana ulin jeung itu maka di dieu surat seuri bari teu nyari bari ngomong sorangan jadi moal nyamung bapak jeung keluarga nu aya di ieu di dunya da bawa di ditu. Lamun itu rek milu ka dieu nya siap nempona berbentukna lain berbentuk manusia. Maka kadang-kadang berbentuk ular yang sabang sana itu cur para ulama di antawisna tosna. Jadi riweuh loba kene manusia ti golongan manusia narek. Ieu abdi teh sametan ageung kumaha cenah? Make syarat pabiasa. Minyak lah kudu anu. Aduh riweuh. Geus loba kahaya. Tos kitu. Mana kumaha? Mun ieu mah saur keterangan tos we atuh ayeuna mah kembali we kana Quran. Da pedoman urang. Aos kusalira surah Al-Jin ayat ka-6. Mangga tinggalian ke nya. Nah. Aya golongan jago jin menta tulung ka jago manusia. Aya golongan jago manusia menta tulung ka jago jin. Dua nana sili tulungan tapi pajadahum rohako. Tapi kumaha natijahna kasimpulanana lain meunang untung rohako ancur dua nana kan itu nama iman di sitilaka tos da ujung-ujungna tertipu poho ka Allah nyatan percaya yen Allah maha goni yen Allah maha bageur yen Allah maha kuat yen Allah maha sampurna ieu kan asa can dibayar wae doa sama barakali ge iya berarti tetegenan ka amal kartos tetegenan ka amal kitu baru karena rasa hayo minah-minah para ulama minah kiai ieu anu akhirna kitu sabab tetegenanana dina rasa jeung jiwana kalain Allah hakikatna jadi kabobodo kitu mata balik deui we tadakkaru fa idahum mubsiru dikir ka Allah bakal sadar harita keneh ge insyaallah dikir ka Allah tapi sadarna eta lain ku hebatna urang deui lain ku hebatna dikir urang ku maha agungna welas asih Gusti Allah ngan ciri dina dikir dina maca Quran dina solawat da maca Quran jeung solawat na oge bapa teh damel Gusti Allah beak we kabeh jadi panah eueuh nu urang kitu keun we rek naon make dipunculkeun urang mah geus punggung urang mah anyar ari Allah mah teu aya kawitna heubeulna oge leres pa akhirna ge mal aya tungtungna urang beberge hayang jeung Allah dina harti boga rasa rek milu ngaku nah da eueuh naon-naonan urang mah kan leres nah rata we kabeh anteng la ilaha illallah itu dina hartos eta bab nu kararitu mangga diolod di geus kitu teh datang sok teras gogoda ngan tingkatan ieu nu ngagodana saitona tos saiton malakut ka ditu bahkan nepi ka ikhlas wae kade anjeun tetegenan kana ikhlas ya Allah berarti ieu mah saiton jebarut pak lepas kami nabila dina dieu urang lamun teu ku alatna nu kagungan Allah mah bisa urang kitu ge kudu Allah widi ka urang ah yakinkeun ku jalma marifat mah bahwa lisan ieu didikirkeunana ge ku Allah rek nuju ka Allah jadi nepi yakinkeun pede di dinya tos apa baliut loba kitu ka ieu cicing bobokeun hopi we la ilaha kada bisi para tingkal itu geul we bapak teh ku ngaji ieu teh berarti lamun kitu mah iblis oke teu salah tapi si kitu nah, geuwat bapak taudan pastaid billah geuwat minta tulung ka Allah tina gogodaan luar biasa dahsyat kunaon bapak kudu ngewa ka iblis sawios da perintah Allah bapak kudu ngewa ka iblis mah kartos kunaon bapak ngewa ka setan sawios innahu lakum aduwwum kan saya nyanyian syaiton dan musuh kerajaan apa tuh gue perintah Allah padahal ke kata mana onda itu ayah kelepatan saya dengan oke dia loh kan kapungkur Nabi Isa dipegat ku iblis eka mana Isa oh iblis mana tanya ngagoda cik atuh sadar ulah takabur wae iblis
ngaruksak manusia golongan kuring Bani Adam kabeh ku akibat kasasaran maneh jeung kasombongan maneh. Isa nyaho di naon maneh eyang maneh ku aing naon-naonan sakartos make ngaku kangku maneh make mulia ngaku-ngaku maneh make hebat itu ieu asa bener aing nyasarkeun pangmulia-muliana makhluk mah aing sabab aing mah gaweana geus digorengkeun ku balen maneh ku aing ngaritarima da ti Allah boga. Hayu ku maaf ya ieu mah rada-rada porno gitu di dieu ngaji. Oke, ta eta teh keur urang lamun aya pikiran-pikiran urang sehingga boga rasa urang naon boga rasa urang rasa henteu salah midamel kaawonan jeung teu berfungsi manfaat midamel kasaean eta gogoda bakeur. Da kuduna kumaha? Kuduna di mana bapa toat, bapa ulah ngangken gawe toat. Da eta toat dina harti teh karunia ti Gusti. Jadi henteu ngajadikeun sombong, ngan di mana bapa maksiat, di mana bapa jauh ti Allah, wayahna eta mah bapa kudu rasa salah ceuk-ceukan diri urang sadayana. Sabab eta tawaddu, ta'adub, tata krama di hadapan Gusti. La ilaha ma asobaka min hasanatin paminallah. Qur'annya. Wa ma asobaka min sayiatin pamin nafsik. Lamun nu datang ka anjeun mangrupi kasaean, kataatan, dikir, syukur, ngaos Qur'an, ngaos hadis, ta'limu ta'alim, sodakoh jariah, eta ku bapa bahasakeun jeung yakinkeun eta karunia ti Gusti. Lamun datang ka bapa berupi kaawonan, berupi kamaksiatan, wayahna ulah coba-coba ngabahasakeun bapa di hadapan umum yeun ieu teh da ti Allah hakikatna. Atuh bapa teh teu sadar midamel kasaean, midamel kasalahan. Eta mah bahasakeun datangna tina nafsu. Mudah-mudahan eta teh padahal bapa ngarti dina hakikat makrifat. Dina hakikat makrifat mah sadayana oke kul kullun min indillah khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Eta mah tuna dina syarat tauhid. Tapi gawe bapa sebagai hamba. Mangga cobi tinggalian dina Al-Qur'an Nabiullah Khidir alaihi salam termasuk anu kantos janten guruna Nabi Musa kan. Tatkala anjeun apa di midamel kaawonan mah lamun cik pandangan syariat, pandangan dohir eta awon, naon ngaruksak parahu kan? Leres. Kaula rek ngaruksak parahu itu. Walaupun rahasia mantena tos dibuka rahasia kodar. Nah, Nabi Musa teu acan dipasihan kuninga harita. Tapi anjeunna henteu ngabahasakeun kaula atas dasar perintah Allah misalnya, rek ngaruksak henteu. Teu mamawa ka dat Allah anu maha sampurna anu maha agung bade midamel kaawonan secara dohir. Ari hakikat mah da anjeunna Allah nu maha uninga kan, maka diajarkeun ka Nabi Musa wae Nabi Musa kan kaya-kaya suruh terlulus gitu terdugi tapi lulus lulus nama kumang rupi padol sang rahmat karunia Allah ngan secara syariat naon lamun ilmu wali istilah wali nu kitu teh wali naon malamatiyah nyaeta wali anu nyumputkeun kawalianana didongkapan ku jalmi-jalmi hoyong berguru apa bisa sasar bapa lamun ngaguru ka wali anu malamatiyah. Sabab anjeunna bakal nyumputkeun kawalianana. Sabab anjeunna nyumputkeun kawalianana lain berarti anjeunna nyumputkeun dina harti eta anu muridin dongkap ka anjeunna disebut sabab anjeunna dina waktu sarita rasana nuju ditarik ku Allah sehingga hopna langkung seueur. Sehingga dina waktu harita anu wali malamatiah mah sieun terperosok ku rasa ujub jeung takabur ku gawe taatna diri ku nempo hebatna diri ku hebatna dikirna ku hebatna maca Qur'anna ku hebatna takorub ka Allah sehingga mantena sok sieun da Allah teh nu maha sagala-galana di mana keur lempeng eling ka Gusti tetep henteu ninggalkeun ka sieun sabab da Allah mah bisa wae nu tadina taatna di maksiat maka dirina teras fokus mayun ka Allah sehingga makhlukna
teu boga rasa hayang babarengan jeung nu lain-lain. Kitu eta saur para ahli. Arif bilah aya ulama sebagian wali anu kitu, nya eta wali malamat dia. Ari wali majdum ditarik ruhna, ditarik jiwana. Cinta, mahabbah, ma'rifatna ka Allah. Tapi dirina sehingga teu saimbang. Naon? Kasmaran ku Allah. Teu bogoh wae ka manusa, ka makhluk. Teu bogoh kana naon wae perkara. Beak kabuleun ku eta. Sehingga dedeleung deuanana eta mah jalmi mung anjeuna nyalira nu dipikai mut. Mung anjeuna lepas seakan-akan bab siga mah kaluar tina syariat padahal hakikatna teu. Tapi nu kitu ge teu keting dijadi guru. Lamun bapa ngaguru ka nu kitu bakal bapa nu lieurna. Leres bakal bapa nu lieurna. Jeung kalituna dikhawatirkeun bisa bapa jadi kingkeng gitu. Wallahu a'lam nyata gitu. Nu kumana? Wali supi tiasa ku bapa di guruan. Wali supi mah ngalangkungan biasana thoriqol mustaqim, thoriqom minallahi rabbil alamin. Eta. Padahal wali-wali kan seueur gitu. Ah, urang mah ngiringna ka dinya. Sabab eta mah terarah. Angeanana biasa sapertos angean ulama-ulama fuqaha. Biasa normal itu ieu da ari wali majdu malamati mah kadang-kadang aba kadabra kumaha wae pakaian teh jadi pilihan ka mana wae lempeng itu ieu tah eta tapi tos kitu aya nu sok anu aya nu dugi kana makom bako nya eta dugi kana waliyun kamil kana wali ya mursida aya lamun dina majdub da tos teu perhatian ka makhluk tos. Ku bapa dituturkeun da memang tos dihaturkeun ku Allah kadang-kadang maunahna karomahna. Bapa cinta ka eta jalmi, tuluy nuturkeun ek ngaguru mah tiasa. Tapi bapa memaklumi ngalepatkeun mah henteu, nyalahkeun oge henteu. Yang ngalepatkeun henteu tapi bapa henteu mengikuti dina harti kaifiat anu diangge ku aranjeunanana. Tapi henteu ngalepatkeun ngamaklum. Insya Allah, bapak sekadang-kadang ngahodaman, cekapung-kapung, bapak tetap kenging barokahna, ngan bapak tetap terjadi muridna. Kartos. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alaihi wa salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam mirruhi jibril al-matin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin. La ilaha tadinya panginten sementawis eta sok mimiti murid mubtadi, kedua murid mutawasit, katilu murid muntahi. Duka di mana urang duka mubtadi oge bawa encan abi mah ngan mudah-mudahan we kumangrup padol karunia Allah mah dugi ka muntahi sadayana amin. Lamun surna hikam mah hiji nyaeta ubad, nu kadua nyaeta muridun, nu katilu nyaeta arifun. Mudah-mudahan dugi sadayana amin. Al arifun jalma nu ma'rifat didinya dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa. Tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea. Arifun ma'rifat ka Allah.
marifat. Badan mah kubungan jeng manusia, hate mah nyalira jeng nu nyalira. Faridu billahil farid. Di mana wae datang bingung nyeluuh ka anjeuna, datang bunga sumujud ka anjeuna. Hartina hate jeung jiwa teu perlah ngabalieur ti anjeuna, kabeh tetep nyandarkeun diri ka anjeuna. Diri bisa naon atuh, kuat teu boga, tingkah laku teu boga, da sagala-galana milik anjeuna. Iwati ku dikir ti anjeuna, dihaturkeun jadi dikir ka anjeuna, eta jalan nu nepikeun ka anjeuna. Amin. La ilaha da imah da bahasa hakikatnya pun tenampura. Kade ulah dijadikeun naon istilahna obrolan jeung batur kitu jadi we bahasa eta limpas matak lamun tatkala urang dina hakikat diobrolkeun sagagabahna maka akhirna jabbariyah kartos tapi lamun urang dina hakikat disimpen dina syarat tauhid itulah akidah sunnah wal jamaah insyaallah salam dunia selamat akhirat mudah-mudahan walau diaturkeun. Abdi diajar, bapak diajar. Mudah-mudahan mangrupi karunia Allah diaturkeun. Dosa loba kabina-bina, lamun teu kupadol jeung karunia Allah, aduh rek kumaha urang salamatna. Maka fidau Allah kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, pabidzalika falyafrahu. Ucapkeun ku anjeun Muhammad, ucapkeun ku anjeun hayang mutabaah ka Kanjeng Nabi Muhammad, ucapkeun ku lisan, tuturkeun ku ingetan, diekspresikeun ku perasaan bahwa urang ngariung ieu dikir sasarengan ieu malulu ieu sadayana mangrupi padol sareng rahmat Gusti Allah. Tah eta nyalametkeun. Ngan dikirna babacaanana ciri ti Allah. Maknya urang arek tetengenan kana ciri. Kitu ngan sing bunga mah bunga, mudah-mudahan ieu ciri sing ngabukti. Amin. Dan nu maparin anu boga na kartos. Nah, mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang eta kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi pabidzalika ta ku rahmat ku padol jeung rahmat Allah khair pabidzalika khair mimma yajma pabidzalika pal yafrahu maaf pal yafrahu sing barungah anjeun. Ari boga rasa dina hati anjeun ieu mangrupi padol jeung rahmat Allah mah cing baru ngaharan jeung kabeh. Sabab ku padol jeung rahmat Allah eta sagala perkara nu matak usul ilallah. Amin. Kitu pangintan. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Huwa khairu mimma yajma'un. Ari padol jeung rahmat Allah anu di lalajokeun ku Allah ku anjeun disyukuri ka Allah leuwih hebat daripada naon dikumpulkeun ku anjeun. Jadi atos balik ka nuhun Gusti abdi didikirkeun, nuhun Gusti abdi disnatepankeun, nuhun Gusti abdi diriung mumpulungkeun, malulu sadayana ka nya kadeuh salira, malulu ieu panghaturan salira. Tulung. Tos bingah bapa didikirkeun, bingah bapa disolawatkeun, bimah bapa dirukukeun, bingah bapa dipasihan sujud, bingah bapa dipasihan tasahud, bingah bapa dipasihan sadayana aos-aosan mulia ti Allah. Maka tos kitu tapi tetep sieun sieun aya sieun hok aya sieun sieun naon sieun abdi sieun sekali-kali abdi dipeleset sieun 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 tuluy. Tapi roja tetap terputus. Sieun oge teu putus saimbang. Tos saimbang ka dituna maka teras, maka dugi ka ditu. Tatkala ngahiji antara hok jeung roja, dugi ka hadirat Allah. Amin. Mudah-mudahan hapunten nya. Pak Bu hapunten panjang lebar hapunten di bahasa bilih. Lah seureun kirang pas bilih. Hapunten. Mudah-mudahan tebih tindak kautamian. Mudah-mudahan cariusan pribados manfaat maslahat kali pribados maslahat manfaat kami bapak sadayana. Mangga mudah-mudahan
Allah maparinkeun keneh ka urang berkah yuswa, berkah sehat, berkah ibadah, berkah urang taat dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Barokah sanes berkah maksana. Mani masuk baku we kan bahasa Sunda urang. Dawuh baja barbeunya terus nyebat kitu teh jadi maksudna barokah gitu. Bilik kan kadang-kadang anu sok hayo weni tenang kana bilik kitu sanes maksana. Takdirul kalam maka dinya. Tok seueur anu baku ka bahasa Indonesia ka bahasa urang kan seueur. Isra Mi'raj kan kitu nya. Nah, dalam ningali dina huruf kan Isra Mi'raj laras. Tapi da geus baku kadang-kadang Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi bahkan sok aya nyebat kalbu ge kana ku bahasa kalbu gitu. Nah, eta teh pede bahasa di Indonesia kalbu bapa-bapa. Apa mun dibahasakeun ku bahasa Arab laras kan jadi salah laras. Nah, di kalbu berarti anjing. Kalbu mana kan. Tapi da maksudna eta nyarios mah lain kadinya. Salahna mah kana kalbu gitu. Nah, kumaha kitu? Ya Allah, mudah-mudahan ngapunten tina rugi kahilapan kalemahan. Mudah-mudahan abdi sareng bapak salam di tempat yang mulia ieu di Pak Haji. Muga Gusti jaga. Nyarengkeun deui abdi sareng bapak sadayana di surga mantenna. Kumangrupi padol rohmat mantenna. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.